inda qabri sami'atuhu wa man shalla alayya na'iyan wa qalallahu bihi malakan yuballighuni al-hadis. Allahumma jamilni ya zamilu ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram bil fasahati wal balaghati wal barawati wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi riqati rafati rahmati thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah ila zikrillah ila zikrillah. Puja serta puji ulang sanggakeun ka hadrah ilahi rabbi. Salawat serta salam mugiatan surah limpahkan ka haribaning alam habibi rabbil alamin ya habibana wa nabiyana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aku pribados dihormati para alim ulama wal zu'ama asatid wal asatidah wabil khusus pangarsa akan panjen anu neme parantos maparinan wejangan ilmu anu sangat luar biasa ka urang sadayana. Mudah-mudahan biasa dimanfaatkeun kanggo urang sadayana. Urang doakeun mantena guru urang sadayana anu ngolah ieu kampung anu ngabimbing masyarakat, ngabimbing urang sadayana, ngapi ngajaring dina masalah ibadah, ngapi ngajaring dina ngabedakeun antara hak sinareng anu batil. Mudah-mudahan anjeunna sing dipaparinan yuswa anu panjang ku Allah Subhanahu wa taala, rezeki anu barokah gaduh putra putrina saleh tur salehah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Dekalakan untuk beribadah dihormati aparatur pemerintahan baik atasan sampai bawahan, sipil maupun militer. Oke, pengatur waktu komentar acara kemana dina ieu kesempatan maparinan waktu ka pribados kanggo nyampaikeun sepatah kata dua patah kata nu patula patali sinareng ieu acara. Satajan isim abdi raskeun sepatah kata dua patah kata nu patula patali sinareng ieu acara. Langkung dipayun bani nyuhunkeun heula diampunkeun pamilih sinareng bisi. Selama jisim abdi langkungna dina ieu kesempatan berbicara di payunan bapak-bapak ngabaco kakti payunan barudak kirang tata kirang titik kirang duduga peryoga tahti pribados pamugi ageng hapunten abe hakikat ka Allah Subhanahu wa taala syariat kepada hadirin jamaah sadayana. Masih kiat kita kan? Biasana di dieu dugi ka tabu sabaraha? Tabu 1. Siap sampai tabu 1 siap? Siap. Tabuh 2 siap? Tabuh 3? Tabuh 4? Tapi meskipun gitu ku pribados ka hadis baik bapak-bapana pemuda sinareng pemudina oge ibu-ibuna aya kieu. Sampai tabuh 2 kiat, tabuh 3 kiat, tabuh 4 kiat, alhamdulillah berarti di dia masadayana masyarakat nage ahli ngawadul. Semua kuat sampai tabuh 4 ngaturakan. Aing ngaji sampai tabuh 4 hari Sabtu hari salat subuh tabuh 10 asa teh artinya. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah dina ieu kesempatan urang tiasa ngariung dirodahkeun ku Maha Kawasa, ngariung dina ieu kesempatan dalam rangka ta'lim wa takrim kana sasi dipedalkeunana baginda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pami ningali kana kilasan pengawasan, pami ningali kana kilasan urayan salarasna ku guru urang sadayana pangarsahaken geus cekap namanya ngan ieu mah kapapancenan ku panitia, kapapancenan ku sesepuh di dieu piwarang nyumbang atana picek paripos dan nyampaikeun sepatah kata dua patah kata nu patula patali sinareng ieu acara terpatos pribados pangenten isin-isin beri payunan kersa akang di dieu rek kawantunkeun hitung-hitung cek paripaosna ngiring ngoreksi pangoreksikeun kana pembahasan pribados aya anu lepatna tuh pang lereskeun atuh aya dina kaayaan leresna atuh mudah-mudahan aya kamanfaatan kanggo jamaah sadayana.
Jamaah rahimakumullah, orang ngambil heula karena sejarah penciptaan alam semesta. Sadajan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun alam dunia katut isi-isina. Sadajan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun surga katut neraka. Sadajan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun aras katut lauhil mahfuz. Allah Subhanahu wa taala paling pertama menciptakeun Nur Muhammad. Subhanallah. Bahkan di salah sawios kayan kitab dicarioskeun ketika Allah menciptakan Nur Muhammadiyah, maka tina Nur Muhammadiyah tetesanana Allah menciptakan aras, Allah menciptakan lauhil mahfuz, Allah menciptakan qalam, Allah menciptakan surga katut neraka, Allah menciptakan dunia geus kaayaan isi-isi. Nah, inti pertama dari Nur Muhammad jamaah rahimakumullah, ilmuwan pengetahuan umum ketika mengkoreksi kejadian alam ataupun penciptaan alam, katanya ketika terbentuknya sebuah naon bahasa tekeningannya alam, maka di sana ada letusan atau ledakan yang sangat dahsyat yang disebut ledakan Big Bang. Gitu kan ya, cek pengetahuan umum. Kalau menurut analogi pengetahuan agama, itu adalah dari Nur Muhammadiyah, dari ledakan Big Bang kalau dalam bahasa ilmu pendidikan umum. Maka terjadilah lauhil mahfuz, qalam, aras, surga, neraka, dunia katut isi-isinya. Gitu. Nah, jamaah rahimakumullah, seiring berjalannya waktu Allah nyiptakan surga, aya-aya neraka, aya-aya alam dunia, aya-aya lauhil mahfuz, aya-aya aras oge, aya-aya. Dirinya Allah Subhanahu wa taala rek menciptakan khalifah alam dunia saha Nabiullah Adam alaihi salam. Di mana Nabiullah Adam alaihi salam diciptakan? Nabiullah Adam alaihissalam diciptakan adalah dari saripati tanah. Bahkan ketika Allah Subhanahu wa taala rek nyiptakeun khalifah alam dunia Adam alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala maparin wahyu kana jadi bumi, Allah taala ilal arqala inti khaliqun minka khalqa. Wahai alam dunia, cek nu maha kawasa, kami rek menciptakan dari saripati anjeun khalqan hiji makhluk anu mulia nu bakal jadi khalifah alam dunia Adam alaihi salam. Tapi cek nu maha kawasa geus disifatan harita, jelema geus dibagi dua dina waktu harita. Cek nu maha kawasa wahai bumi, tapi sebahagian daripada manusia nu rek dijadikeun tina saripati anjeun teh hiji aya jelema bakal jadi jelema anu taat, hiji deui bakal jadi jelema anu maksiat. Kumaha efek akibatna? Jadi jelema anu taat, jadi jelema anu maksiat. Paman atoani adkhaltuhul jannah wa man asani adkhaltuhun nar. Cek kumaha kawas. Ya kaya bumi, andai kata eta manusia nu diciptakeun tina saripati anjeun taat ka kami adkhaltuhu al-jannah, kami rek ngasupkeun eta jelema sebagai tanda pabubungan, sebagai tanda tina taatna ka kami, yaitu adalah surga. Wa man asani adkhaltuhu nar, lamun eta jelema maksiat ulang nonggong ka kami, ka Kanjeng Nabi terpercaya, ka kiai kamusuhan jeung tetangga tepatna agur ditita salat mung ditita zakat komo ditita puasa alasan loba ditita kaya nungga haji bahasana boros-boros tuh
Titah kawin. Ada ayat apa kita kawin? Kira aku jembu. Nah, taat tadai kaya ibadah tadai ka Kanjeng Nabi ngamusuhan ka Allah teu wau jeung Kiai Sokomo adol tuwun nal cek nu makawasa gebruskeun bae kitu kana narakana kami. Kitu. Oh, lamun kitu mah jelema teh geus bisa dibagi dua ya. Berarti sab karakabak urang hayang imankeun jelema salam dunya kuat moal cek aku. Ari lain meunang hidayah makin maha kawasa eta jelema. Da urang mangan saukur ngusahakeun hungkul sedengkeun kaayaan hidayah mah aya di Allah Subhanahu wa taala. Geus kitu kumaha? Eta kaayaan Allah nyawa malak Jibril, wahai Jibril anjeun turun ka bumi copot saripati tanah ngorek dijantenkeun khalifah alam dunia Adam alaihissalam gajeng malak Jibril ke alam dunia. Menarik kecepatan angin mah kitunya kira aku kecepatan angin yang wek mungkin kecepatan angin mah gitu nepi tak ke alam dunia. Jagayan eta malak Jibril assalamu alaik ya wa alaikassalam ya malak Jibril. Ribadas mangga bahasakeun malak teu malaikat karena sebagian dina lafaz malaikat mah termasuk kalimat jamak mufrad malak maka nyebutna malak Jibril. Jagayan malak Jibril wahai kaayaan bumi kaula diutus ku nu maha kawasa. Aya naon wahai Jibril? Kaula teh diutus ku nu maha kawasa dikambil saripati tanah ti ajen rek dijadikeun kaayaan khalifah alam dunia Adam alaihissalam. Kumaha ceuk eta bumi ngajeri? Amuing Jibril. Teu pisan-pisan kaula nolak kana parintahan Allah tapi kaula mah geugeuh moal kuat wahai Jibril. Akhiri balik kaayaan manusia dan teu kabeh jelema bakal taat, teu kabeh jelema bakal maksiat kana tepan di maksiat tetep kula bakal kabawa kana narakana sok urang barengan kana narakana dalam begseuti menu nunutan kageingkeun menu malaweung kagarwa kendari geus rada penting maki hapunten kesana. Nah, ari geus kitu kumaha ditolak anu jadi bumi amoeng-amoeng wahai Jibril kami mah teu sanggup lain nolak kana parintahan Allah lain teu taat kau. Teu sanggup wahai Jibril. Pulang deui malak Jibril ka Maha Kawasa. Ya Rabbuna Rabbul Ijati ya Rabbana Rabbal Ijati. Bumi teh ternyata nolak kalimun diambil saripati tanana karena esok paring ajeuna embung beresiko rek asup kana narakana Allah. Tuh, lamun apal tidinya amanya sejarah alam dunia ternyata can mah urang ngalakukeun maksiat. Sebelum urang diciptakeun, sebelum urang aya ka alam dunia, bumi geus leuwih heula nolak aku. Tenteingan orang di alam dunia ayeuna ngeuneunahan raramean bebas-bebasan jeung paribasanan diatur ku kiai mung dihukuman ku hukum Allah mung ka Kanjeng Nabi ngamusuhan mung itu mung ieu sok omong mung ibadah. Karasepna naon atuh dugem. Oh di masjid di Mabuntnya. Tong. Nah, coba lamun urang rek mikir kadinya. Lamun urang rek mikir kadinya. Bumi pertama rek diciptakeun kaayaan alam dunia rek diciptakeun manusia ku Allah. Allah nu ngintu arah ka malak Jibril rek dicanak saripatina nolak. Tapi urang lamun cek bahasa kalau mah geuningan naon nya keos. Sakitu kaayaan bumi nolak kaayaan urang maksiat maksiat tuluy kanu jadi kolot tuluy ngalau
Kanjeng Nabi ngajebeng, hukum Allah dilelewe, Al-Quran teu pernah dibahas, harta wegah dikaluar, aya anu kitu aya. Aya di ditu mah di dieu mah dengan video teh beunang di ditu teh kudu di dieu. Coba rek lamun urang ningali semacam kitu, mata geningan ulah aneh, ulah bingrang, ulah hariwang, ulah asa akibat perkara anu gede siga moal datang yuk urang koreksi. Da bumi ge mung beresiko atuh lamun urang ngalakukeun dosa teh manehna bakal katempuhan. Teu saeutik ketika hiji tempat, teu saeutik ketika aya hiji jelema ngabangkang kana Maha Kawasa teu karep-karep, ngabangkang kana Maha Kawasa teu tanggung-tanggung ka Kanjeng Nabi teu pernah kaya tunduk ka ulama sok komo deui. Tingali bencana di mana-mana, banjir di mana, gempa bumi di mana, angin topan di mana, longsor badai di mana, cekayat bumi ngeunah-ngeunahan sia, nangtung hirup di luhureun kayan kaula, sedengkeun maneh teh diciptakeun tina saripati kaula, ayeuna geus aya maneh kaayaan kalakah ngeunah-ngeunah, nu dugem ngeunah dugemna, nu mabok jongjon mabok, nu jinah jongjon jinah, nu doraka jongjon doraka, cekayaan bumi daripada bumi lu beresiko engke asup kana neraka Allah akibat galapan maneh. Teu saeutik jelema dikerekep ku bumi laras. Coba ketika kaayaan tragedi di Palu di ditu. Hiji kampung eueuh kasedot. Kaayaan hiji jelema eueuh anu salamet dina waktu sarita. Kejadian gempa yang sangat luar biasa di Palu. Satu kampung sekitar 3.000 masyarakat teuing ka mana puing-puing eueuh nu katempo cuma lapangan rumput. Kumaha eta kasedot. Dilag-lag ku bumi. Pan ngalag-lag naik gitu dinya dina video itu. Ngarelep eta jelema teu puguh ka mana. Dulu kita hanya sekedar menyaksikan tragedi terbesar sebuah sejarah yang sangat besar, bumi kadahar jelema paling koret sahangarana. Sahangarana dileg-leg ku kaayaan bumi naon saking koretna. Sabab naon bumi mung beresiko ketika manehana ngalakukeun kaayaan dosa di luhur kami, kaki kengkena bakal kena batuna cek kaayaan bumi daripada kaulah tengil kana nalakana Allah Subhanahu wa taala karakap ku kaulah ayeuna. Kitu. Cinggala areling, cinggala sadar, hirup mangan saukur, panglewatan naon cenah, hidup nu abadal abadi mah mungkin di akhirat urang mah ayeuna hanya sekedar proses. Yang naon supaya mungkin hidup abadi nu selamana di akhirat. Ngan ditingali heula ayeuna cenah kaya jelema kitu. Nah, nolak bumi ayana. Maka tong aneh ayana longsor, tong aneh ayana gempa bumi, tong aneh ayana banjir. Naon eta teh? Nah cek bumi pula engke bakal ngilu kana neraka maneh nu kala nyieun dosana loba dikerekep di ayeuna teh laras. Hiji dirinya nu Maha Kawasa ngutus ka malak Mikail, wahai Mikail anjeun turun ka bumi cokot saripati tanah. Nu maksudna kaayaan rek diciptakeun Adam alaihissalam gajeng malaikat Mikail ti nu Maha Kawasa ka bumi. Assalamualaikum wahai Waalaikumsalam wahai Mikail ayana wan malak Mikail. Wahai bumi kaulah diutus ke Maha Kawasa rek membawa saripati tanah ti anjeun rek dijadikeun khalifah alam dunia Adam alaihissalam. Ngan ku ayana kaayaan bumi sebelumna dipaparinan wahyu ku Allah bakal aya jelema taat bakal aya jelema maksiat jaminan jelema taat surga maksiat
kana neraka. Jeung Mikail nolak sarua bumi ka Mikail. Amuing Mikail. Tapi pisan kaula nolak kana parentah nu maha kawasa, tapi kaula mung airing bari kaula bakal asup kana neraka Allah. Nolak dua kali tadi nolak ditolak. Jibril teh sakumaha kegedean malaikat. Para malak Mikail oge kitu keneh. Deui maha kawasa ya Rabbana Rabbal Izzati geuningan kaayaan bumi teh nolak. Akhirna tidinya terakhir mutuslah malak Ajrail turun ke alam dunia. Dugi ke alam dunia. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Saha deui ieu? Kaula Ajrail. Aya naon deui teh mereka kaayaan ulah balik. Kaula tetep diutus ku Maha Kawasa rek ngambil saripati tanah di anjeun rek dijadikeun khalifah alam dunia Adam alaihissalam. Sami nolak. Amuing bur Ajrail. Lain ku beda kaayaan kaula nolak kana parentan Allah, tapi kaula teu sanggup asup kana neraka Allah. Kitu. Akhirna kumaha? Cek malak Ajrail, wahai bumi, daek teu daek, sanggup teu sanggup, da ieu mah parentahan Allah. Kaula terbiasa balik ka Maha Kawasa, rujukan ka Maha Kawasa tanpa membawa sebuah perintah dipaksa. Min zawaya hatina kayan tanu-tanu anu munjak dicokot, tanah keras dicokot, tanah lembek gedi, tanah berem gedi, tanah sepi tenggedi, tanah liat gedi, cokot. Ayo beberapa unsur tanah dari empat sudut. Kumaha Ajrail coba kita rek. Nah, dijelaskan ku ulama tina kaayaan beberapa unsur tanah nu dibawa ku malak Ajrail ternyata menjadi karakter manusia. Oh, naon cenah? Oh, tuh tahu. Siga sosolangan wae teh. Orang-orang tingali sifatan kaayaan tanah nu aya di puncak gunung pantai ge sarua dicokot eta tanah teh. Ceuk ulama lamun teh aya tanah di puncak gunung hek dijadikeun kaayaan jelema maka karakter eta jelema bakal gitu. Ieu mah mama ge di tanah lapang. Oh, berarti karakter jelema teh bakal handap ieu mah teh kita cerdas. Oh, berarti eta jelema teh bakal ieu mah taneuhna ge taneuh liat. Oh, eta jelema teh karakterna teh bakal noloy. Ieu mah taneuhna ge taneuh sepi teh. Oh, berarti eta jelema kalekna ge bakal kitu. Ieu mah jelema teh pisieun. Oh, berarti ngambil tanahna waktu hari teh tanah kubur. Kira ku nya kuburan can aya maka mana we tah. Nah, jamaah rahimakumullah kitu. Bahkan aya hiji tanah anu diistimewakeun ku Allah. Nu diambil dari makbarah Kanjeng Nabi nu aya menjadi makbarahna nyaeta tanah berwarna putih dicana. Kumaha Ajrail dicana, dijantenkeun lah keayaan bagian daripada penciptaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaaya peribahasa lamun teh taneuhna dicokot di dinya maka kaaya ngantuna oge bakal dikurepkeun di Kanjeng Nabi dicanda kaayaan tanahna di wilayah tersebut nyata tanah warna podas ketika ngantuna dikurepkeun deui di dinya. Berarti mereka kurang oge lamun teh apa dianalogikeun kaayaan taneuhna waktu harita teh meunang lawat di sinang balang airing bari urang ketika ngandung ge bakal dikurepkeun age di sinang balang. Atuh lamun kitu mah meunang urang teh tinggal rutret. Ketika orang apal yang orang teh penciptaan awal teh dari tanah bakal kembali deui ka
tinggal we urang teh ayeuna teh meureunang cek paribasana mah naon gerak kaayaan ngobrol cing kira-kira urang jeung kenteng nisbatna Allah tetapi aman kan sarua anu eta oge jeung bata merah nisbatna meureunang dua tetapi bibi kitu we meureunang gas dirinya diciptakeun Nabiullah Adam alaihissalam. Napa ieu teh cenah keur ngajelaskeun kaayaan peringatan Maulid Nabi maka jeung jadi nu jelaskeun Nabiullah Adam keun heula urang papaheula. Diciptakeun Nabiullah Adam alaihissalam ku Maha Kawasa. Enggeus kitu eta malah ka Nabiullah Adam alaihissalam dititipkeun disimpen kaayaan di surga, surga sakitu kaayaan indah. Buah-buahan aya di ditu di dieu minuman anu segar dari mulai susu, coklat, kopi, oge kaayaan minuman-minuman teh gelas di aya di surga. Aya mah dan berupa perkara di alam dunia di surga mah tetap aya. Mata dipayun kaayaan budak sakola agama, beres kaayaan sakola geus kajelaskeun masalah surga jeung neraka. Nanya nih, Kang, aya naon? Kira-kira di surga sebelah tuh cenah. Eta pertanyaan siga lucu tapi kayak bingung aja jawabna. Kebenaran kayak yang sebelah nanti di M. Kan kita di surga sebelah PM oke. Di depan BM lagi belum hot sih deh. Kok siga bapak tapi sudah yang nyebutkan kayak sebelah kan sebelah BM atau BM itu bro. Ke surga heula udah. Ya, siji. Nah, geus kitu eta Nabiullah Adam kukulintingan indah mah indah ngan eueuh nu ngarek. Red kagigir anggo red kagigir apa red kagigir keindahan kaayaan surga ngaleueuh batur. Ceuk ieu malaik ceuk ieu Nabiullah Adam kuwi ngasa kesepian ieu. Kaitu sorangan kadieu katanjakan ge ya cek Nabi Adam naon indah atuh surga kieu geus kitu kudu Maha Kawasa wahai kaayaan Jibril urang nyiptakeun kaayaan Siti Hawa buat kaayaan tidur eta Nabi Adam ditiup malah Jibril kitu lainnya niupna biar aku merenang gitu pokoknya mah ditiup ya atau dijelaskan ya perkara anu majhul tuh apa kita mah anu seni we naon cenah seni ditiup ku malah bibir travel sekalian Nabiullah Adam teh ngantuk tidur siga Nabi ayeuna lamun tidur siga mudah-mudahan ini ditiup ku Nabiullah malah Jibril nya amin ya Allah kula pes Nabiullah Adam kula Jatno Maha Kawasa wahai Jibril coba cokot min dolil awad iga wakasan anu bengkok anu al aisar nu aya di belah kiri dijabuk ku belah kitu dan di bawah atak bahasa ti ulama geuningan urang sok cenah iga kanan jeung iga kiri bakal beda iga kiri mah rada kurang sabab ti heula diciptakeun Nabiullah diciptakeun Siti Hawa tidak pernah ngitung. Bahkan kamari mah anu nyarioskeun ya cenah pamajikan urang teh eta teh diciptakeunana teh tina iga wakasan belah kiri aya kumaha kitu. Ari cek kuring teh lamun pamajikanna hiji si ka hati kumaha lamun pamajikanna tilu. Behak igana beunang cetek. Aheuna eta mah gas. Ngan Nabiullah Adam alaihissalam waktu sarita dicabut kayak tiga wakasan teh pernah karasa nyeri. Teu pernah karasa perih, teu pernah karasa nyeri. Dikoreksi ku ulama naon efekna jeung manfaatna antara nyeri jeung teu nyeri. Oh, naon cenah? Oh, teh mikir eta teh. Jawabanna can kapani. Oh. Jadi ulama geuningan pangna kaayaan Maha Kawasa ketika nyabut iga wakasan belah kiri Nabiullah Adam teu pernah karasa nyeri sabab waktu harita sampai ayeuna bakal mempunyai kelak terkait menjadi salagi ieu
kira-kira orangnya ka pamajikan atau pinter nyarang nyaah merek nyaah miceun nyaah merek nyaah miceun oh nyaah miceun ya bisi nyaah merek kan ayeuna mah kadang-kadang geuningan sok kayaan salaki anu lain seperti itu jadi pamajikan dianggap baku nitah ku cokor nunjuk karena irup sabari didaglu kencing pantes katana pinter tuh atuh ku agama ditolak ku dari agama ge di perkara kitu eta kaayaan pamajikan nekat dikesek-kesek hari kaayaan selingkuhan di ayang-ayang hari pamajikan digebuk ih loba anu kitu eta teh bahasa nameureunna pedah arizal qawamuna alam nisa ari lalaki lebih gagah tibatan kaya awewe kuhala semacam kitu ayeuna dijadikeun sebuah dalil ku aya gagah neunggel ge sangeuna akan menjadi pamajikan teu meunang kitu oge kaya pamajikan kana jadi salaki atuh teu meunang kitu sarua wajib taat kana menjadi suami ukayat mata dari itu ibu-ibu nah ayat itu ya teh ayatnya nyaruput tetap meskipun kaya pamajikan wajib taat kana jadi suamina dina perkara anu halal dina perkara anu diatur ku agama cek kaya salaki kitu taat teu saged dikurang tanya jeung kaya pamajikan urang mingguan unggal minggu sarian unggal bulan mulu dan unggal Rajab Rajab kira-kira loba keneh pamajikan ngabangka ka salaki atuh pinter loba atuh pinter loba bangun korban itu cing kira-kira salaki lamun geus balik di mana-mana sok disambut tara ku pamajikan taranya gaduh istri henteu batu buku rek sokan menyambut cing kira-kira pak salaki balik di mana-mana anu geus gawe rek di sawana rek beres ngojek di beres ngojekna di kantorna datang urang sok dicium kayan panangan antana pitara sok dicium kening antana pitara salaki dihareupeun pamajikan dihareupeun salaki kira-kira sok ngageulis sok udah tarut bangun korban kabeh nah lamun ditanya deui ketika kaya pamajikan rek numpak ojek rek numpak angkot rek jalan-jalan jeung batur sok ngageulis satana pitara jadi geulisna pamajikan teh jangguan jang batur ieu teh wani ngagorowok kieu teh apal ibu-ibu rareueuh dalam olahraga teh barang udah sieun kaca dan memang kudu nama kitu balik salaki di mana-mana disambut naon cenah disambut buka kayan salaki assalamualaikum dijawab ku pamajikan waalaikumsalam kakak buka ningali kayan pas dibuka kayan pamajikan geus ngageulis kacape urang kaubaran atuh pinter kaubaran sok kayan pamajikan lamun teh ibu-ibu kadengikeun kana ieu pengajian yakin tadi oge di dapur masih kene seueuran di ruang itu seueuran kene sok katingali kayan salaki geus telepon assalamualaikum waalaikumsalam kapana mama bapak rek kuy ayeuna mangga bapak diantos urang teh geus ngageulis kan menjadi pamajikan lipstik dibeureumah pipi timik apaan oke alis di naonan ayeuna mah aya alis mata geuningannya sok gaya anu jadi salaki rek nyambut anu jadi salaki make sifat alis ngajepat geus gamang wajib mutasi loba ayeuna mah geuning ngajepat itu belah dieuna pikeun kan siga naonnya pempatas eta nih tunggul pempatas Gusti hade rek nyambut salaki
bisi kayan salaki resepen kayan rambut warna koneng ieu mah jang salaki bae jang atur sok konengan ngan awas nepikeun ka dilajaan diserehan nepikeun ka di cikuran mah eta mah sigaret jadi hulu-hulu atuh kitu mah sok kayan salaki sambut ulah rudat rambut pakaian pakaian hade kayan kelek ningali kayan anu heula bisi bau bawa kayan odor-odorna manehna mah sok make kayan eta geuningan naon kitu aks atau nepi naon semprotkeun beak sugan sakaligus beres ngagaya-gaya urang semprotkeun kan jadi kawah urang dan jadi awewe kana leher heula biasa mah pan sok make hairspray geuninganna nu kanana bisi poho kelekna bisi poho da eta area urang da bau mah Gelekan nau ge bisi poho lamun hiji disemprot hiji teu kina bisi percampuran antara sengit jeung bau semprot wadana area segitiga bermuda nah poho eta mah area yang sangat paling bau pikeun kabeak sugan naon eta teh rek nyambut nu jadi suami datang suami di mana-mana. Assalamualaikum. Buru-buru sanu. Waalaikumsalam papana. Pasti bukakeun cing kira-kira salaki bunga atau napi moal. Bunga subhanallah ieu teh kaaya bidadari atau napi pamajikan. Pasti kitu. Ngan lamun saking kugelis-gelis teuing mah kadang-kadang loba pingsan salaki oge. Dan nempo berenang kaaya ngari beungeut bodas ari leher hideung kan eta teh liriwa atuh ari kitu. Oh, mah ulah bikin banget teuing gayana. Ieu mah jang selayakna we nyambut menjadi suami. Sok. Gitu tidinya suntangan menjadi suami. Nah, hade bunga menjadi suami bisa jadi iparatan dosa menjadi pamajikan. Gitu. Geuningan dina kaaya kita uku dulu jangan dicarioskeun. Ketika kaya menjadi pamajikan ngumbah baju menjadi suami murah dosa menjadi pamajikan dosa naon ditanya ke urang jawabanana wallahu teuing dosa ngomongkeun batur teuing dosa menang arem teuing dosa menang nyentak anak bah teuing teu apa orang teh ulah ngumbah kayaan saruna dikumbah diangkat dipoekeun murah tak dosa nu jadi pamajikan dosa naon wallahu ih pokok lamun kayaan slempakna nya baunya kayaan itu saudara ih masih kana mah mulu kabeh teh gitu gitu nu jadi pamajikan dikesup kayan tarang geus kitu kayan kecup kayan tarang menjadi suami bunga moal urang pernah dikitu atawa henteu encannya erek balik di dia dicobaan dipraktekeun ku pamajikan erek bisi aya kayan pamajikan salakina kayan eueuh teu ngilukan aya pengajian yang dipraktekeun sok halus datang ka imam papana aya naon ka aya lama ieu teh papana mamah teh hayang ngajalankeun pasunatan naon hayang ngecup tarang bejakeun kitu sia teh penting-penting kieu bararau sia teh sakalina papana aya lamun kumpulan maulid meskipun geus kaya silih maulid oge teh hayang mamah teh ngajalankeun ieu pasunatan pangkayan naon geuningan cek ulama dicarioskeun sakali ngecup tarang menjadi salaki sarua jeung ngecup hajar awas pamajikan salah denge bahaya mun salah denge di abdi itu kan geus kajadian kan papana sakali mah papana aya naon ieu teh mama hayang pasunatan sakali we papana aya naon
Ari siang nih maksa-maksa ting sih kesurupan itu. Ente papana ieu sadar tuh dikaplokan ke kalasa nyari sadar itu papana. Nah naon cenah cek si ustad teh kaya eta lamun nyium tarang papana teh papana cenah lamun nyium tarang papana kitu ge da mah ieu teh rada nunutan tadi teh ngajina teh di juru. Naon cenah hikmahna teh gede. Naon guru bedakeun mun teu salah denge papana sarua ajeung nyium tarang Haji Ahmad. Dicabok begitu mah Bapak. Dicabok mulut mata nama. Mata ulah salah deng awas pamajikan teh salah deng. Geus. Eta kaayaan diciptakeun lah Siti Hawa. Geus diciptakeun Siti Hawa digugahkeun Nabiul Adam alaihissalam. Adan gugah. Pas gugah culak cileuk ieu Nabi Adam culak cileuk digigireun geus disiapkeun kaayaan Siti Hawa. Dengan pakaian-pakaian surga, mahkota surga, tuh kaya istri surga, geus teu kabayangnya urang ningali kaya istri aya di Indonesia numpang geulis-geulisan geus ucap piceu. Komo deui kaya ieu, kaya istri surga. Ari geus kitu kumaha? Ceuk aya malak Jibril ditaros di malak kaya wahai Adam, apal teu ieu saha? Jawab Nabiullah Adam alaihissalam imro'ah awewe. Apa salah itu? Oh, 11 sama. Iya geus dibagi masalahnya geus dibagi teh alamat di alamat buru-buru beres. Urang gurudukeun. Sajam deui. Sajam deui akan undang-undang ayeuna teh ngaos teh sajam. Lebih dari saja urusan ngalembur. Bohong Kersa hapunten aduh digado-gado kieu teh da ku aya atos bumi eta. Hadirin jamaah rahimakumullah hari geus kitu kumaha? Wahai Adam, saha ngaranna kaayaan ieu istri teh? Cek Nabiullah Adam Hawa. Nabiullah Adam alaihissalam ditaros deui ku malaikat Jibril. Wahai Adam, kunaon kaayaan ieu Hawa diciptakeun? Ceuk Nabiullah Adam alaihissalam ngajawab, litaskuna ilayya wa askuna ilaiha. Jibril, Adam Hawa diciptakeun teh jangan nangkeun kaula diciptakeun teh jangan nangkeun Siti Hawa. Mata teu kahati lamun aya keluarga salaki jeung suami, padahal tujuan daripada pernikahan waktu sarita litaskuna ilaiha, rek silih anteur kahayang, rek silih kaayaan nyaah pikanya, rek silih bogoh pika bogoh kitu. Ari geus kitu, lamun geus kitu maka nyawa Siti Hawa jangan kuring. Cek Nabiullah Adam nyologodo eta pandangan Nabiullah Adam. Pas nyologodo di tempat malak Jibril, mah ya Adam, hei ulah kitu we. Tuh kitunya Nabiullah Adam di surga padahal hampir teh kataklik ku hukum di surga mah geus salat teu nanaon, tapi ketika nyologodo ka kaayaan lain haram mah keukeuh we dilarang. Mah ya Adam ulah kaki kitu we. Cek kaayaan eta Nabiullah Adam rada ngangkat kaayaan harisna ka malak Jibril salian teh ruas teh keunang kesel. Wahai Jibril pan ieu teh Hawa teh diciptakeun teh jangan kuring nahanna teh dilarang teu kahati ari mah. Kesel bener. Cek malak Jibril wahai Adam anjeun kudu ngalaksanakeun heula pernikahan dengan cara ngaluarkeun mahar. Bakana teh kudu mahar teh di harita nepikeun ka ayeuna. Ari cek Nabiullah Adam apa mah? Wahai Jibril naon mahar rajang Siti Hawa teh? Kumaha jawab malak Jibril an tusalli ala Muhammadin, maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahnya agung uluhungna Nabi urang, sampai Nabiullah Adam yang diciptakan pertama waktu sarita sebagai wujud kajalmian kamanusiaan rek ngalamar Siti Hawa, rek ngamiliki Siti Hawa, maharna kudu membaca sholawat ka Kanjeng Nabi.
mata kaji dalam orang di alam dunia loba kahayang benghar hai yang maju ge hai lancar usaha pamajikan gelis boga mobil boga sawah tapi tara maca sholawat ka kanjeng Nabi heran atuh lawan cenah heran Nabiul Adam hayang miliki Siti Hawa itu maharna maca sholawat sabaraha balik dina qisasul anbiya mah dicarioskeun salasa marrat tilu balikan dina majalisus sania mah dicarioskeun 10 wangsulan eta Nabiul Adam maca sholawat ka kanjeng Nabi cek kaayaan Nabiul Adam wahai kaayaan Jibril wa man Muhammad saha itu Nabi Muhammad saha teh ka hati oh akhirul anbiya min waladik akhir nabi dari keturunan anjeun tapi akhir zaman nu aya di keturunan anjeun tapi kepala Jibril laula Muhammadun ma'ulik lamun memang Nabi Muhammad teu diciptakeun anjeun ge moal diciptakeun ngawur itu Nabi ada ke Jibril kau dia lamun Allah kalau Muhammad moal aya lamun Allah Muhammad moal make urang analogikan zaman ayeuna. So, di dia apal sok ngadamel kecrik apa? Ari kecrik lamun rek nyieun ceuk tukang nyieun paling pertama dijieun naon heula? Siga tukang kecrik di dieu. Naon? Kukumul. Kumul berenangnya. Eta we lah kumul ngaheula tilbuh. Dirajut kahanan sadik-sadik dari luar patari 5 hari saminggu kerek ber terakhir diciptakeun naon terakhir dipasangkeun naon panilon mah ti luhur ge geus dipasangkeun naon cenah batu timah pertama diciptakeun ku kumungna terakhir diciptakeun batu timah dipasangkeun anak panu awal itu hukum dijieun teh nu terakhir mah dipasangkeun teh batu timah cing ketika dipraktekkeun cung kawahangan antara pika kolam nu pertama antel kana cai hukum nu pangheulana diciptakeun antara pika batu timah nyambung jeung tadi awal penciptaan alam semesta Nur Muhammad dia pang pertama diturunkan ke alam dunia Nabiul Adam alaihi salam mata Nabiul Adam ketika nyarioskan malak Jibril nyarioskan laula Muhammadun lahulita lamun teu aya kanjeng Nabi Muhammad boleh ciptakeun anjeun teu kahar cicing Nabiul Adam eta ku malak Jibril dijelaskeun kan hari ngajelaskeun malak Jibril mah teu kecerik mana dari macam aya kecerik ngan urang dianalogikeun kecerik kanjeng Nabi teh diciptakeun teh pertama syaratna jeung hukum ngan turunna kana cai mah hukum mah terakhir sarua jeung kanjeng Nabi sami punten bisi kasar sami jeung kanjeng Nabi pertama Nur Muhammadiyah tapi lahir ke alam dunia mah terakhir ngan tetep jadi catatan cing kira-kira batu timah aya jaring aya hukumung eueuh lauk beunang moal mata ieu alam dunia kageronna kaayaan jelema 23 tahun kanjeng Nabi ngayeuh kaayaan di alam dunia Islam nyampe nepikeun ka Cijeng tingali Nabiullah Nuh alaihi salam 950 tahun kami tepat yuswana cuma 25 orang iman eta salila-lila nu iman cuma 25 orang ala tauhid kanjeng Nabi perjuangan 23 tahun keayaan Islam sampai nyampe ka Cijeng alhamdulillah naon sababna hukumum keayaan batu aya jaring hukumum moal beunang kanjeng Nabi dipasang terakhir teh rek ngarangkeun keayaan umat supaya menjadi jalmi anu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Tuh agungna kanjeng Nabi. Urang teh kadang-kadang hare-hare jeung Islam hare-hare jadi
umat ayeuna ngabangkang ka Kanjeng Nabi ngajauhan para alim ulama komot teu taat kana ngakawasa teu apal agung jeung umumna agama Islam kitu. Coba lamun dibandingkan dina kitab Anwarul Bahiyah dicarioskeun kaayaan umat Nabiullah Musa alaihi salam. Nabiullah Musa kekayaan munajat di Gunung Tursina, Gunung Sinai disebutna teh. Selama pamit labat abi lamri pamit labat 40 hari. Uih dirinya eta umatna geus beda akidahna. Sabab naon kadongkapan ku Musa Samiri asuhan malak Jibril. Kadang hidup bisa terbalik. Asuhan malak Jibril jadi kafir kaituna kufur, asuhan Fir'aun laknatullah jadi Islam kaituna jadi muslim. Mana? Musa Samiri teh hiji anak anu cek balik basana anak yatim piatu cicing dina batu hideung cinutut teu boga dulur kolot eueuh inung eueuh ngarawatan eueuh tatangga jijieun kaya ku beungar geus teu daekeun ngadeukeutan akhirna dorojo kaya melaki direjang aya naon mah ujangkeun naon sedih mah ujang geus teu boga keluarga akhirna dibawa malam Jibril diurus bikin kagede ngan cuma geus gede kayan meureunang kayan kaituna teh cek tadi lamun teh toatnya teh maksiatnya maksiat etna kayan Musa Samiri ningali kana tapak lengkah malak Jibril dicirian bahwa eta tapak lengkah dibawa kayan tadi teh geus dibawa nyieun we kaayaan sasapian dipurulukeun tapak pancakan malak Jibril sitanana purulukeun hirup harita kene. Wow. Suara naon eta? Bisi suara kayak kucing. Jadi kayak sapi waktu itu mau dibawa demonstrasi di umat Bani Israel. Ya, cek aya Musa Samiri kaulah disebut pangeran. Nah, geuningan waktu pangeran itu zaman baheula geus aya nya, zaman ayeuna geus loba nu ngaku kayan pangeran. Nu mengaku malaikat loba teu? Loba. Nu ngaku nabi loba teu? Loba. Itu bagian daripada ciri-ciri akhir zaman teh geus loba anu ngakuna nabi. Sampai dipolisikeun nu ngaku malaikat Jibril dipolisikeun. Mata kurang mau polisi panggagah-gagahna bisa newak nabi malah Jibril ditembak ya seperti penjara. Hebat atuh polisi urang. Geus kitu kumaha? Cek aya Musa Samiri ya ulah menjadi kaya pangeran mah. Naon cek orang Bani Israil ayeuna pangeran mah bisa nyieun bisa ngeuweuhkeun. Sok buktikeun mawa nyieun papatungan sapi dipurulukan urucur hirup mo. Oh, ieu pangeran mah. Sok kita bisa ngeuweuhkeun mawa we pedang sabat plak boleh Pak harita kene kae ieu pangeran. Ih, jelema kosong akidah waktu harita keur tinggalkeun ku Nabi Musa alaihi salam. Kabeharan ani ulah ngarilu kabeharan. Uih malak Nabi Musa alaihi salam tina munajat. Ieu kaya manusia, ieu kaya masyarakat kunaon jadi kieu. Dongkap anu jadi neraka Nabi Harun alaihi salam. Assalamualaikum ya akang wa alaihi salam ya adikuma kabar alamun kakang. Aya naon adi ieu geuningan kaya masyarakat teh kunaon kieu cenah geuningan aya bawa ajaran baru. Ajaran Musa Samiri eta Nabi Musa makan gagahnya asihan gagah teh kabehana ngiblatkeun Nabi Musa eta teu sadar rupina nyampeng kaayaan jenggot malah Nabi Harun alaihi kakang make saking kukayaan gagah-gagahna eta kaayaan jenggot warna teu belah dua nu hiji warna bodas nu hiji warna hideung geus ketika nyempal kaayaan ieu jadi rakana kakang ieu teh kieu-kieu gerak malakat kaita Nabi Musa. Astagfirullahaladzim bahasa urang teh mata di harita. Jadi kaya pelajaran pikeun umat zaman ayeuna tetep lanceuk nah tetep lanceuk sakumaha salah tetep kudu dihormat. Salahna mah akui salah da eta mah perkara salah meskipun kitu tetep kudu dihormat da statusna lanceuk dilepaskeun deui ku Nabi Musa alaihi salam. Geus ayeuna mah urang bawa iman di. Bawa iman wahai umat Bani Israil, lamun anjeun hayang kalian salamet, ngilu deui ka kaula, balik deui umat Nabi Bani Israil. Naros ka Nabi Musa,
Ya Nabi Allah, kumaha kuring lamun hayang tobat kana maha kawasa. Kumaha jauh Nabi Musa alaihissalam. Wahai umatku, faqtulu anfusakum cek nu maha kawasa, bunuh diri anjeun. Tingali sakali ngalaksanakeun dosa umat Nabi Musa alaihissalam jaminanna kudu bunuh. Cing kira-kira orang lamun geus beres tugem tentang bunuh diri lamun hayang tobat bae kata Nabi Muhammad. Enggeus ngaranjet ka imaran dan nganyar diserahkeun isutna kita tobat ku cara bunuh diri daek kata Nabi Muhammad. Berat umat Nabi Musa kitu. Dua, contohkeun umat Nabi Lut alaihissalam. Hari raya na umat Nabi Lut alaihissalam itu adalah hari Sabtu. Urang bukan hari Jumat, Sayyidul Ayyam. Itu hari Sabtu. Cek maha kawasa dina poe Sabtu. Wahai kaya umat Nabi Lut alaihissalam, anjeun ulah ka mana-mana tetep beribadah. Ngan ku Allah dicoba diberi keayaan lauk sing kocopok disopan. Jangan resep-resep atuh nu lauk sing kocopok meni sigana parawan wanya diserahkeun nya. Paket. Eta kaya teu katahan larangan Allah pohon sing garat jeneng kawahaan anu mawa sair mawa langit nu mawa kacrik dirapa aya punong sing kocokok merangsa kantong tergantung kaya kali hayana tapi apa ketika kaya hanya tina eta walungan suku Kanani cakana tade ngangkatkeun suku kiri cek nu maha kawasa Gunung Kiro dan jadi monyet sih cari ceritakan. Cobanya umat kanjeng Nabi mah cek ulama umat terbasat ulama yang pertengahan dibere berat dan dibere dengan ngan meskipun kaya gitu tetap urang mah merasa sok da jelema kaya umat baheula mah umur Nabi hampir ratusan tahun atuh Bapak. Umat zaman kanjeng Nabi umat ayeuna cuma cek kanjeng Nabi umur umat min sitina ila samin atuh galib-galibna umur umat kami mah kita 70 di atas 70 disebutna bonus kurang di 70 beneran eta mah dipangkas gitu. Nah eta kaayaan umat kanjeng Nabi tapi meskipun kitu geuningannya ayeuna mah geus lobaan kaayaan paranikun beres teu pemuda-pemuda lobanu kolot ya lobanu ibu-ibu lobanu parawan ya lobanu pikun ayeuna karasan teh Bapak ida ku ayeuna parikun ngadenya aran hare-hare we eta mun ikut kaayaan burat ngangkatkeun kaayaan leungeun parayeun kaya audisi kaayaan fitness awakna gararaga kitu ngangkat barberan 20 kilo 50 kilo kuat tapi ngangkat legenda ngucapkeun Allahu Akbar tambe itu garas teu berat jawabna teh kieu salat atau salat aing mah salat di kamari dengan usaha kata we kamari kayan salat dengan kayan berjamaah jualan kalaka anu meuli kalaka balatur we kayan salat di kamari di baheula dengan kayan teu beunghar aya sok aya disangka eureunna salat teh jam kabeung padahal mah salat mah kewajiban beunghar mah bagi marikan deui salat mah kewajiban beunghar mah bagi nah cenah make kitu sok salat keur gering wajib keur sehat wajib keur sibuk wajib keur salse ge wajib salat selagi kaya akal ingat selagi kaya karena masih kena muka selagi kaya bisa ngabedakeun si A saudara B salat tetap wajib kewajiban eta ari beunghar bagian heh mah kumaha bagian sok urang contohkeun al di dieu papanting apa nu kumaha papanting teh nu kumaha anu awakna menisi
aya papanting anu lintuh antara pintu. Aya papanting awak rebung aya henteu. Padahal pakaian papanting teh kanibal. Aya rorongo dicap, luk saripati bunga dicap. Teu si eta mah papanting mah da naon digatos eta mah kembali urusan itu kemangke. Disebutna papanting. Da ku Allah ditakdirkeun kudu pegang mah rek kaluar isuk balik sore balik sore ge tetep contoh kedua. Al di dieu kubuk nu kumaha kubuk teh? Nu kumaha kubuk teh, Pak? Hah? Anu dina tanu posisina sok kumaha? Ngaringkuk we si eta nya. Siga bobogaan. Terus siga bobogaan urang si eta mah ngaringkuk batur sibuk siga leungeun. Leungeun mah kaayaan panon hayang kaayaan kapereupeunan leungeun di bantuan. Sibuk silih bantuan. Ceuk kaayaan leungeun arek naon teh? Kaayaan jelema hayang cai. Ceuk leungeun bae kuring anu nyekot caina. Ceuk panon kaula anu nempola. Ceuk kaayaan paham pula anu ngabakkeunana tuh. Kerjasamanya leungeun panon pikiran mulut kerjasama cek beuteung bae kaula nampungan tapi da si kuuk mah eta mah da karengkol we batur aya kahayang ge kaayaan hare-hare si eta ngan lamun si eta boga kahayang sok bayangkeun ku ukuran boga kahayang da kaayaan si eta mah ngariweukeun batur panon beuntak si eta beuntak kaleungeun buru buka eta kaayaan cek eta si kuuk ka suku-suku buru si eta totojel dalam si eta boga kahayang mah kabeharan lagi kudu ngilu gerak lamun batur boga kahayang si eta mah ngari tah lamun teh mah aya orang dieu batur aya pangabutuh sok ngabantuan lamun urang aya pangabutuh tara dibantuan maka nu kitu disebut si geueuh. Sok kuuk urang tingali kuuk ngarengkol di dieu di Cijengkol pernah nempot ke kuuk jalan-jalan ke Alfamart, jalan-jalan ke Selamat, Karamayana, teu pernah. Coba telak-telak urang aya kuuk anu pegang teu pintu. Aya kuuk pegang teu? Teu nya. Meskipun ngarengkol di dinya radiusna ge moal sameter persegi atuh kaayaan kuuk mah, tapi ditakdirkeun ku Allah kudu lintuh mah tetep lintuh. Kembali deui salat mah kawajiban beunghar mah bagi yang urang gayaan ninggalkeun kaayaan salat teh moal mata ka beunghar teh moal mata ka miskin teh. Laras mata meskipun kaayaan sibuk ku dagang nasi buku tani nasi buku bisnisna salat mah tetep kawajiban kita. Geuningan cenah aya kiai mah tara ka mana-mana cicing we di imah. Komo kaayaan ustaz cenah tara ka mana-mana cicing di imah anak kaayaan murudut. Beuteung kaayaan lintuh kene kan kaayaan ustaz mau satara anak deres. Gitu. Tara ka mana-mana geuningan tapi salat berjamaah sunatna tara katinggalkeun tahajudna unggal penting duhana tara tompel tapi harta cenah ieu ketempo mobil boga motor ge boga sawana boga imahna oh bener kaya salat teh hayang beunghar teu da salat mah lillahi ta'ala wa usolli qada zuri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblat lil mobili teu lillahi ta'ala geuningan dah cenah eta harta maka jadi ruyul layak oh eta mah akibatina ibadah akibatina ibadah. Kumaha akibatina ibadah? Ieu. Contohkeun. Beribadah sekalian nginum tujuanna naon? Tujuanna naon? Haus. Nginum beribadah. Sajam pidinya kalau asup ka WC. Naon tujuanna? Ngompol. Tujuan minum teh haus akhirna asup ka WC
ngompol akibat aya teh jelema nginum tujuan hayang ngompol goblok eta mah jelema nginum tujuan oge haus eta geuning kan KWC akibat eta mah kiai ulama ustaz jelema anu ngarti bisnisna dibarengan ku kaayaan ibadah ternyata bisnisna kaayaan lancar lain ibadahna tujuanna hayang lancar bisnis lain ibadahna tujuanna hayang laku kaayaan dagangan lain kaayaan ibadahna tujuanna hayang hasil kaayaan panen tapi tujuan kaayaan ibadahna lillahi ta'ala geuningan kaayaan eta bisnisna panenna hade dagangan laku tujuan teu pernah hese eta mah akibatina ibadah gitu. Nah, jadi jamaah rahimakumullah kembali di umat Kanjeng Nabi mah umat termasatu ringan teberat-berat deui umat akhir Nabi Musa alaihissalam Bani Israil aya najis dina baju da teu bisa dikumbah kudu diteuteuk ka aya bajuna umat Kanjeng Nabi kumaha dikumbah tuh cara tobatna umat Nabi Musa bunuh diri umat Nabi Lut alaihissalam ngalaksanakeun dosa langsung janten monyet umat Kanjeng Nabi henteu sok jelema teu salat tetep jag jelema teu zakat tetep jag jelema teu puasa tetep jag jelema teu salat kalau salat mah kewajiban beunghar mah bagian teu salat ya biasa naon sababna umat Kanjeng Nabi umat termasatu cek kaayaan ulama ditutupan ya dosa-dosa umat Kanjeng Nabi ditutupan teu ditembrakeun umat Yahudi dieulang penting ngarannya dina gerbang pantona langsung ku Allah dieta ketika penting ieu jelema ieu ngarannya cing lamun urang dikitukeun era umat Kanjeng Nabi ditutupan jelema teu tara salat tetep sehat jelema tara teu salat bisnisna tetep lancar ditutupan ke rumah kawasa jelema osok zakat dina sehat jelema tara zakat oge tetep sehat tapi cek Allah tetep meskipun kaayaan kitu nu khawatir ditumpuk heula jelema tara zakat ibarat kaayaan jelema ngarokok osok ngarokok sedot Jing kira-kira ngarokok dibiarkan kabeh teh naon panas kuntung nama palebah kuntung nama dipikeun naon sababna kurang boga harta teu dijakatan cek paribasana sarua jeung kaayaan ngarokok disedot kabeh bibir jadi panas akhirna jadi ledesa anu cilaka diri urang-urang teh teu jakat urang teu naon ngan ditumpuk engke disakalikeun ku Allah khawatirna hiji awak urang sehat dua harta kamalingan tilu dan sebagainya bagian daripada Allah mengkikis kaayaan dosa urang umat Kanjeng Nabi aya cara semacam itu terakhir umat Kanjeng Nabi kumaha cara tobat umat Kanjeng Nabi jadi dia disebut umatan wasat umat yang sangat pertengahan ringan dengan saukur mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kulana dina kitab Nujatul Majalis diteliti naon hubunganana kaayaan lapan la ilaha illallah jeung dihampura dosa naon cenah ayeuna mah rada naik nurutan biasa badannya ieu mah rada disebut tidak kaya bagian dekat turun ieu cenah kumaha itu hitung turun pakai kuring disebut muning deui mah gas cek ulama sabab anggahota anatomi tubuh teh ayat 7 anggahota nu sok ngalukukeun dosa mana hiji panon dua ceuli tilu bahang opat leungeun lima beuteung genep parji 7 suku panon nempo pangharaman ceuli ngadengikeun pangharaman lisan pake ngagi
make naprek batur ngarawel hak batur beteng ngadahar hak batur ngadahar perkara anu haram suku ngalengkahkeun kana perkara maksiat parji diasupkeun kana lain tempat. Nah 7 perkara anak om itu melaksanakan dosa. Matak dina kaayaan istighfar para ahli hukama mah di istighfaran hiji-hijina panon di istighfaran 100 istighfar ceuli di istighfaran 100 istighfar bahan di istighfaran 100 istighfar leungeun beuteung parji kaayaan suku disebut kaayaan istighfar 15 tuh aya latifah apa latifah kopi latifah jasad latifah ruh latifah kaayaan qalbi latifah kudu jasad ya 15 kaayaan anatomi tubuh di istighfar makulita gitu. Nah hubungan anak kaayaan 7 anggota tubuhan sok maksiat diteliti di ulama ternyata pintu neraka jahanam oge aya 7 orang maksiat panon hiji pintu neraka jahanam terbuka maksiat ceuli 2 pintu neraka jahanam terbuka maksiat bahang 3 pintu neraka jahanam terbuka. Cek ulama ieu naon hubungan jeung kalimat tauhid? Oh, ternyata diteliti ku ulama kalimat tauhid ge ngandung 7 kalimat. Mana cenah haramna 12, tapi kalimatna aya 7. Hiji la, 2 ilaha, 3 illa, 4 Allah, 5 Muhammadun genep rasulun, 7 Allah la ilaha illallah. 7 kalimat tauhid mampu ngehapus kaayaan dosa nu aya dina panon nu aya dina leungeun nu aya dina ceuli nu aya dina paham nu aya dina parti nu aya dina beuteung. Berarti ketika ngucapkeun la nutup tah 1 pintu neraka jahanam, ilaha 2 pintu neraka jahanam tertutup, illallah 4 pintu neraka jahanam tertutup, Muhammadun Rasulullah 7 kabehana pintu neraka jahanam ternyata maca kalimat tauhid la ilaha illallah pikeun nutupan 7 pintu neraka jahanam akibat kalakuan dosa dina antara tomi 7 anggota urang sadayana kitu. Jamaah rahimakum pahingan atuh ku Kanjeng Nabi ketika beres salat teh ulah bakal ngajeleng bereskeun heula ku wirid hiji istighfar 2 subhanallah tuluy kaituna tamid alhamdulillah tuluy selamat Allah tuluy kaayaan ilahi antara bi subhanallah tuluy alhamdulillah tuluy Allahu apa ditutup we ku kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Berarti ayeuna beunang dicirikeun anu berjamaah di masjid di mana wae karek likum-likum gajeng berarti eta jelema teu hayangeun nobatan 7 anggota tubuhna karena wiridana oge teu nah ternyata nutukeun kaayaan wiridan teh ku Kanjeng Nabi didesain di akhiran kalimat tauhid supaya beres maca itu baca ieu dosa urang nu aya dina awak dihampura ku Allah Subhanahu. Ditanya deui dosa naon jawabanna wallahu a'lam. Hadirin jamaah rahimakumullah inti tina pembahasan pribados di dieu yuk urang selalu kaayaan maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Ternyata geuningan kaayaan Nabiullah Adam alaihissalam sakitu agung terumumna maksudna bisa hasil teh karena membaca sholawat ka Kanjeng Nabi. Paingan cek Kanjeng Nabi dicarioskeun man sholla alayya inda qabri samituhu jelema nu maca sholawat sagigireun karo kami samituhu kami muping. Padahal beri Cijengkol Cianjur cek Kanjeng Nabi wa man sholla alayya na'iyan aik goiban wa kalau lebih malakan yubalibuni jelema maca sholawat di Kajauhan di Cijengkol di Cianjur Cipeper Sinarbarang Cidaun wa kalau lebih malakan yubalibuni ketika urang macakeun sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allah ngawakilkeun hiji malaikat anu mana eta malaikat jang nyampekeun urang ka Kanjeng Nabi yen urang keur maca sholawat
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, ya Rasul atas nama anu bin anu baca sholawat. Ya Rasul atas nama anu bin anu baca sholawat. Cing kira-kira urang era wah lamun sapoe sapenting ngaran urang teu dilaporkeun ka Kanjeng Nabi. Era tetapi henteu sedengkeun aya alam dunia eta tetep kukipeda sababna diayakeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ngaran urang sapoe sapenting teu pernah dianterkeun ku malaikat, teu pernah disampaikan ka Kanjeng Nabi yang urang dina waktu ayeuna maca sholawat. Intina yuk urang teu sekalian sholawat, mudah-mudahan urang sadaya singkeng syafaat Kanjeng Nabi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholatullah salamullah ala disimpen di parapatan. Lamun cinta ka Kanjeng Nabi yuk kurang selalu maca sholawat. Siap ngadares maca sholawat siap. Nomor kedua daun kariki disimpen di parapatan. Lamun cinta kasih abdi eta dus gerasian. Katilu daun kariki disimpen di parapatan. Lamun cinta kasih abdi eta kaayaan programnya. Rupina beribadah skala kadarna lampung sindaran kirang apa mugi angin pun benar baik wa wallahul muwaffiq.